Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lafdhuhul masyuru fihi arba'u nafsun wa ainun summa kullun ajma'u wa ghairu min akta'in wa abta'in wa absa'a wa lafduhu lan utawi lafadi tawqid al-mashhuru kang den mashhuraken fihi ing dalem tawqid iku arba'un papat nafsun sawiji lafad nafsun wa ainun lan lafad ainun thumma kulun kari-kari lafad kulun ajma'u lan lafad ajma'u wa ghairu halan utawi liyane arba iku tawabi'u piro-piro kang anut li ajma'a kedua lafad ajma'u min akta'in nyatane saking lafad akta'u wa abta'in lan lafad abta'u wa abso'a lan lafad abso'u kaja'a zaidun nafsuhu iku kaya lafad ja'a usteka sopo zaidun ki zaid nafsuhu tegese awake zaid wakul aro jaisal amiri kullahu ta'akhoro lan lafad kul ucapakan siro aro ningali ingsun jaisal amiri ing balad tentarane raja kullahu tegese sakabehe jais ta'akhoro hale kangari ta'akhoro hale hale kangari ya jais watiftu haulal qawmi ajma'ina lan lafatiftu ngubeng ingsun haulal qawmi ing dalem saburine kaum ajma'ina tegese sakabehe kaum matbu'atan hale kang den anutan binahwi akta'ina kalawan umpamane lafad akta'ina wa intu akid lan lamun naukidan siro kilmatan ing kalimah a'adetaha mangka ngabalikan siro ing kalimah bilafdiha kalawan lafade kalimah kekaulikan tahan taha iku kaya pangucap siro lafad intaha intaha saur tipayun bahwa isim eta sok ditaukidan maka isim anu naukidan kudu anut kana isim nu ditaukidan dina i'rob sareng dina ma'rifatna salajengna walafduhu ari lafad taukid al-mashhuru anu dimashhurkeun fihi dina taukid eta arba'un aya opat jadi lafad taukid anu parantos ka masyhur eta teh jumlahna aya opat mana nu opat teh nafsun eta lafad nafsun ainun sumakulun nya kitu deui lafad kulun ajma'u sareng lafad ajma'u eta opatanna nafsun ainun kulun ajma'u ari nu awal nu dua wal awalani yu'akadu bihima lirafil majaz lafad taukid nu awal dua yakni lafad nafsun ainun eta pikeun ngahilangkeun sangkaan ayana majaz lamun dina conto ja'a zaidun
Di dinya teh masih aya sangkaan majaz, buah nu datang teh lain jaetna, buah-buah anakna gitu. Aya sangkaan majaz. Datangan nafsuhu, nafsuhu awakna jaet, oh hilang tuh sangkaan majaz. Wal akhirani yu'akadu bihima lil ihatati wasyumuni. Ari lafad taukid nu akhir dua, yakni lafad kulun sareng ajmahu, eta sok dianggo naukidana teh pikeun nuduhkeun kana kawengku, pikeun nuduhkeun kana kanaon kalingkupna eta si muakad, kana kawengkuna si muakad. Matak tara aya nu ditaukidan ku lafad kulun sareng ajmau kecuali perkara anu ngagaduhan juz anu sok pisah sapalihna eta juz tina sapalihna deui ima hakikatna wa ima secara hukum model secara hakikat ja'al aro jaisal amiri kullahu akhara pan tentara teh seueur ribuan eta kan pisah-pisah tentara teh hiji tentara jeung tentara nu hiji deui teh teu ngarempet. Nah ditaukidan kulapad kulahu supaya nuduhkeun bahwa nu datang teh sadaya na tentara. Nah eta sok pisah secara hakiki atau pisah secara hukum. Secara hukum bisa tetap sapalih, bisa misah sapalih. Seperti mana ishtaroitul abda kulahu meli kaula kana abid kulahu tegesna sadayana abid. Tayeuh memang juzna abid teu pisah. Sampean ngahiji teu pisah, panangan ngahiji teu pisah. Tapi secara hukum abid bisa dipeser sapalihna. Saparona bisa dipeser, saparona teu dipeser, gitu. Jadi hukumna bisa terpisah. Qauluhu wa lafdhul mashhur. Jadi pikeun lafad taukid anu mashhur eta aya opat. Jadi pikeun lafad taukid anu mashhur eta aya opat. Hiji lafad nafsun, dua lafad ainun, tilu lafad kulun, opat lafad ajma'u. Ari lafad nafsun sareng ainun eta pikeun ngahilangkeun sangkaan majaz. Seperti contoh ja'a zaidun nafsuhu. Seperti contoh ja'a zaidun nafsuhu. Samemeh didatangan lafad nafsuhu mah. Samemeh didatangan lafad nafsuhu mah. Aya sangkaan majaz. Ari lafad kulun sareng ajma'u. Etama pikeun nuduhkeun, etama pikeun nuduhkeun kana kawengkuna muakad, kana kawengkuna si muakad, kana kawengkuna si muakad. Wa ghairuha arisalian lafad taukid anu opat eta tawabi'u pirang-pirang lafad nu anut li ajma'a kana lafad ajma'u
Jadi salian lafad nafsun ainun kullun ajma'u etama dianutkan kena lafad ajma'u. Seperti mana? Min akta'in seperti lafad akta'u, wa abta'in sarang lafad abta'u, wa abso'a sarang lafad abso'u. Ta etama dina naukidanana henteu tiasa langsung punya lira, tapi kedah cicing sabada lafad ajma'u. Seperti mana contohnya? Ja'al qawmu ajma'una akta'una abta'una abso'una. Tah, kedah cicing sabada lapan ajma'una. Ra'aitul qawma ajma'ina akta'ina abta'ina abso'ina. Tetiasa langsung ditaukidan tanpa lafad ajma'u, kecuali dinasyiran ayah ngan langka. Seperti mana? Ya laitani kuntu sobiyan murto'a tahmiluni zulfa uhaulan akta'a. Ya laitani hayang teing kuring tekuntu bukti kuring sobian jadi budak dei murdoan anu disusuan. Hayang teing balik dei ka orok cek aki-aki teh. Tahmiluni zulfa uhaulan akta'a. Tahmiluni bakal mamangku kakaulah tesa azulfa'u neng siti zulfa. Haulan sapanjang tahun akta'a tegesna masa kabehna. Unggal poe, unggal jam kuring warni papangku kuneng zulfa. Ida bakaitu dimana ceri kuring kobalat ni arba'a. Maka nyiuman neng zulfa teka kaula arba'a kalawan 4 kali. Tayita nu jadi contoh ma, nu jadi contoh lapad akta'a. Sarang abad ajma, lapad akta'a. Lapad akta'a naukidan tanpa kapihelaan ku lapad ajma'a. Tayita teh syad langkahnya. Da kedah nama haulan ajma'a akta'a kedah nama gitu. Qauluhu wa ghairuha. Jadi pikeun lafad salian anu opat. Jadi pikeun lafad taukid gitu. Lafad taukid salian anu opat. Jadi pikeun lafad taukid salian anu opat. Nya eta lafad akta'u abta'u abso'u. Nya eta lafad akta'u abta'u abso'u. Etama dianutkeun kana lafad ajma'u. Etama dianutkeun kana lafad ajma'u. Contoh ja'al qawmu ajma'una akta'una. Ja'al qawmu ajma'una akta'una abta'una abso'una. Kaja azaidu nafsuhu seperti contoh lafad ja'a zaidu nafsuhu. Tayo lafad nafsu jadi taukid kena lafad zaidun. Zaidun ropa nafsuhu ge ropa. Zaidun ma'rifat nafsuhu ge ma'rifat. Malah terkadang dihijikan taukid lafad nafsu sareng lafad ainu ngan syarat kedah tihelak lafad nafsu ne. Ja'a zaidu nafsuhu ainuhu. Wakul aro jaisal amiri kullahu ta'akhara. Sarang seperti contoh kul aro jaisal amiri kullahu ta'akhara. Kul ucapkan ku anjen aro ningali kaula jaisal amiri kana tentara naraja kullahu teges nasa kabe tentara ta'akhara tingkahna munur tingkahna kabur.
Tanu jadi contoh lafad kullahu naukidan kana lafad jaisa. Taya kullahu jadi taukid kana lafad jaisa. Jaisa nasob, kullahu ke nasob. Jaisa ma'rifat, kullahu ke ma'rifat. Watiftu haulal qawmi ajma'ina sarang lafad tiftu haulal qawmi ajma'ina. Tiftu ngubeng, nguriling kaula. Haulal qawmi dina sakurilingan kaum-kaum ajma'ina teges nama sakabeh kaum. Tayyete lafad ajma'ina jadi taukid kena lafad al-qawmi. Al-qawmi JR ajma'ina ge JR al-qawmi ma'rifat ajma'ina ge ma'rifat. Matbu'atan tingkana dianutkeun dianutan bina wi'aktaina ku saumpama lafad aktaina abso'ina abta'ina. Jadi lafad ayana ajma'ina tiasa dianutan dituturkeun ku lafad aktaina. Jadi kieu tiasa tiftu haulal qaumi ajma'ina aktaina abso'ina abta'ina tiasa. Salajengna wa intu akid lamu nauki dan anjet kalkilmatan kana hiji kalimah aataha mangka ngabalikan anjen kana eta kalimah bilaf dia kulafat eta kalimah kaqaulikan tahantaha seperti pangucap anjen lafat intaha intaha. Jadi di mana-mana ngabalikan kalimah kulafat eta kalimah kulafat eta keneh atawa kunu nyarupaan kana eta lafat maka nu kitu dingaranan taukid lafdi. Atau kia, jadi taukid lafdi teh nyaeta ngabalikan kalimah ku eta kalimah ku eta kalimah atawa kunu nyaruaan kana eta kalimah seperti contoh intaha intaha. Nah eta intaha nu kadua jadi taukid kana intaha nu kahiji qauluhu wa intu akid kilmatan. Janten di mana-mana ngabalikan kalimah kulafadna. Di mana-mana ngabalikan kalimah kulafadna atawa ku murodifna. Murodif tanunya rupaan anu samakna. Atawa ku murodifna maka dingaranan taukid lafdi. Seperti contoh intaha intaha atawa bala bala terus bala-balanya bala sumuhun itu bala bala muhun muhun bahasa Arab bala bala naam naam nah gitu.